Ratu nimbang waringin. Ratu nimbang waringin. Ratu nimbang waringin. Pajuang emansipasi abad ke-16 di Majalaya. Ratu nimbang waringin. Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang. Sajamedar hiji carita. Karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pajuang Emansipasi Abad ke-16 di Majalaya. Ratu nimbang waringin. Ratu nimbang waringin. Tahun 1550, Ratu Nimbang Waringin dibenung jadi raja wanita di kerajaan Saunggalah, wewengkon Majalaya. Inyana boga cita-cita, awewe kudu boga ojah, ulah sagala ngandalkeun lalaki, malah kudu satata jeung lalaki. Kusabab cita-cita kitu, atuh kaum awewe loba nu disuprih rupa-rupa pangabisa, kaasup ilmu perang. Sanggeus pangaruh kaum awewe ningkat, Ratu Nimbang Waringin loba di pasrahan tanggung jawab dina ngurus negara. Malah loba pajabat lelaki anu teu kapake tur diganti ku awewe, tapi ku nampaka kawasaan. Jadi loba awewe anu gumede marin culak, tapi ka kaum lalaki henteu suka. Ratu Nimbang Waringin ge teu satuju mireungeuh kaumna jadi unggah adat ngan samemeh dibeberes deui. Kaum lalaki mah geus arambek manten, tapi ka nagara jadi kacau sabab kaum lalaki barunta. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar. Hiji carita, karya Aan Merdeka Permana. Pajuang emansipasi abad ke-16 di Majalaya. Ratu nimbang waringin. Wilujeng ngadangukeun Waluya Dongeng Sunda. Mireungeuh Ratu Nimbang Waringin diuk ana geleng dina singgasana bari geus telemek teu nyarek deui. Akhirna Patih Jayasena oge amitan. Heuleut saminggu ti eta kajadian ari kaum lalaki mah geus ngahimpun kakuatan. Maranehna geus henteu sabar sabab Ratu Nimbang Waringin sasat jiga anu hare-hare kana ieu kajadian. Ieu teh masalah berat anu kudu dibeberes ku pamimpin nagara. Tapi lamun jadi pamimpin sigarek ngantep negara hancur, nya kudu urang anu kudu nyalametkeunana. Ceuk Ki Donggala anu jadi pamimpin pergerakan. Manehna teh tiba heula oge boga pangkat patih ngan nasibna sarua jeung kitu Rangga, nyaeta dioncelah sebab dianggap bodoh tur diganti ku pajabat wanita. Dina hiji poe akhirna kasugri datang beja anu matak eundur, sabubuhan lalaki ratusan jumlahna. Jaba parurenges jaba marakal pakarang ngajorag ka kabuyutan Batu Karamun atawa Batu Kabebasan. Gundukan batu satangtung teh ditalugaran dibebek diancurkeun. Para awewe anu keur disuprih ku rupa-rupa ilmu pangaweruh di eta tempat, malah diantarana aya anu keur diajar agama ting buriak lalumpatan bari ting jalerik. Tapi kaum awewe anu kabeneran boga ilmu ijen langsung ngajorag anu keur ngaruksak Batu Karamun. Atuh ari geus kitu mah dar bae bitotama. Tapi belasan awewe sanajan bari satarung dan moal nguntuk ari kudu ngalawan ratus-ratus jalma purenges anu napsuna kagila-gila.
Welasan awe anu ngalawan harita keneh bobor karahayuan ditelasan ku ratus-ratus jalma. Dijaya lalaki. Cenah tinggorowok geus bunga sanggeus bisa nelasan welasan awewe ka Sugri. Jigana ieu beja teh tepi ka karaton, da buktina ratusan prajurit lelaki didatangkeun pikeun ngamankeun huru-hara. Ngan bae para karaman anu ngajorak batu karamun saurang ge eueuh anu dicangkalak. Padahal jelas geus ngarusak kabuyutan batu karamun salah sahiji pakaya negara. Ari anu ngalantarankeun para prajurit henteu wani nyieun tindakan anu tandes teh, sabab Ki Donggala anu jadi kekentong karaman geus ngancam-ngancam yen kasakur anu ngahalang-halang kana ieu gerakan hartina satuju yen sakumna awewe di ieu nagara sina jara ditelembuk. Lamun sia kabeh nyangkalak aing sabaraha kanca, hartina sia kabeh geus jara di langganan telembuk deuleu. Ceuk Ki Donggala hohoak heuras bari ngacung-acungkeun gobang. Ngan sabot kitu torojo Ratu Nimbang Waringin anu tumpak kuda tarik pisan. Sabot Ki Donggala hohoak kitu Ratu Nimbang Waringin mamasat gobang bari diheumbatkeun kana beuheung Ki Donggala. Harita kene awak Ki Donggala ngarumpuyuk sebab sirahna geus ngagelenceng ngaceleng ka tempat jauh. Ieu pikeun sakitu kalina kaula nyarita, yen kaula moalang tayungan kaum awewe anu ngaragragkeun harkatna jara ditelembuk. Tapi lamun aya rakyat anu mawa karep sorangan, nyieun aturan hukum sageunahna, ku kaula pasti dibasmi. Ceuk Ratu Nimbang Waringin neuteup ka sakur karaman nu aya. Sok marantong kabeh di dieu. Sabab lamun masih kene araya di dieu, ku aing kabeh dibasmi. Nyaho naon kasalahan sia kabeh? Ratu Nimbang Waringin ngulincer panonna ka sabanjuru. Sabab sia kabeh geus ngaruksak kabuyutan. Padahal ieu teh tempat suci jang sakumna jalma nu hayang mangadep ka Gustina. Ceuk Ratu Nimbang Waringin tandes. Digelendeng sarupa kitu ratusan lalaki bedang teh narungtutan ninggalkeun eta tempat. Sabenerna ieu jadi hal anu nimbulkeun marojeng jahat teh pikeun diri ratu. Di sejen pihak eta karamun teh geus jelas nyieun karuksakan. Maksudna di sejen pihak eta karaman teh geus jelas nyieun karuksakan pakaya nagara nu sipatna sakral. Oge maranehna geus nelasan sababaraha urang awewe. Sakuduna mah kabeh karaman papada jagrag kabalewatangan tur nampah hukuman anu satimpal. Ngan Ratu Nimbang Waringin mikir deui lamun hukum dijalankeun secara bener, kaributan bakal tambah parna sabab geus katalanjur anu protes teh ngarasa maranehna anu bener. Ratu Nimbang Waringin embung negara jadi ancur ku sakadar dirina ngahukuman loba jalma. Cukup pegedugna wae diparenan tapi di pihak sejen deui. Maranehna boga pola kitu teh alatan hayang nanjirkeun ajen moral. Henteu kedah bendu Gusti Ratu, dan naon penting nak batu kabuyutan. Margi ari kasucian mah parantos aya dina hate. Ceuk Ki Sabtonah anu nyangking jabatan mangku bumi. Nu baruntak repeh ka Sugri, sakurang-kurangna maranehna geus teu nyieun huru-hara deui. Malah leuwihna ti kitu henteu kadenge deui laporan-laporan soal ayana awewe nu jara ditelembuk. Bisa jadi para telembuk ngadadak areureun sanggeus diribut-ribut mah. Atawa tetap aya ngan digaraweuna teh rencepan pisan tepi ka teu kaambeuk ku anu niat comel. Ngan saterusna loba masyarakat anu jara diapatis ka nagara. Maranehna jiga henteu rek openan kana kewajiban naon bae nu dikaluarkeun ku ratu. Lamun sakalina Ambara Hayat diogan ka alun-alun nagara ku sabab ratu boga tepikeunun, Ambara Hayat tara milu nyarita nahang heueuhan atawa nolakan eta kawijakan. Ratu Nimbang Waringin ngarasayan loba Ambara Hayat anu keur nyungkun manehna.
Ari kieu teuing mah kaula jadi tegenah hate, cek Ratu Nimbang Waringin ka para pembantuna nu kabeh ge kaum awewe. Teu sawios rakyat nyungkun, nu penting mah urang digawe soson-soson keur kajamugaan balarea, cek Nyi Santini anu jadi papatih urusan tutubuhan. Ratu Nimbang Waringin unggek minangka tanda satuju. Cenah bener anu penting mah bajoang narekahan kajamugaan ambara hayat sangkan terus ningkat. Sok ayeuna maraneh digarawe sing soson-soson, meungpeung anu mimpin ieu nagara teh kaula. Sabab teu mustahil sabada kaula turun tahta, kawijakan soal pergerakan kaum wanita bakal robah deui. Cek Ratu Nimbang Waringin bari neuteup ka jauhna. Manehna jiga pinuh ku karumasaan yen perjuangan dirina dina hayang nanjeurkeun ajen awewe teh gancang teuing. Sabab masyarakat anu dipingpina acan siap pikeun ngarobah tradisi heubeul. Kasugri pamiarsa mitra kaum dangu anu mulia. Ari antara tahun 1550 tepikeun ka tahun 1557. Tahun di mana kerajaan Pajajaran eueur loba didodoh ku musuh-musuhna. Boh musuh ti Cirebon, boh musuh ti Banten. Naon sababna kitu? Sabab dina tahun-tahun eta Pajajaran eueur dipingpin ku raja anu hengker. Ti tahun 1543 tepikeun ka tahun 1551 Pajajaran teh dirajaan ku Prabu Ratu Sakti. Dina zaman ieu raja teh teu pati dipikaresep sabab kejem kalawan politikna. Jeung karesepna teh kahayangna diayunkeun nya dina zaman ieu ambara hayat Pajajaran ngalaman sangsara kasugri. Ekonomi digejret ku sabab raja mentase bati rakyat nu gede kacida. Dina zaman ieu loba nagara bawahan anu baruntak maranehna milih gabung ka Cirebon atawa ka Banten. Nu jadi gagantina nyaeta Prabu Nilakendra tahun 1550 tepikeun ka tahun 1567. Nu ieu henteu ari kajemah ngan teu pati singer mimpin nagara. Inya namah malah leuwih loba cicing di kabuyutan pikeun mujasmedi baten nyieun kawijakan-kawijakan nagara. Sagala urusan kadunyaan dipasrahkeun ka para pembantuna. Tapi ambar hayat mah hirupna teh tetep teu menyat. Raja hayang ngajauhan musuh ku cara ninggalkeun urusan kadunyaan. Nyang hareupan musuh cukup ku nyieun rupa-rupa palakiah gaib keur nyang hareupanana. Nya dina zaman inyana pikeun kadua kalina dayeuh pakuan dirurug ku pasukan Banten anu dipimpin ku Maulana Yusuf, putrana Sultan Maulana Hasanuddin. Bari dibantuan ku abdi Pajajaran anu ngaran Ki Jungju, pasukan Banten teh bisa nguwak ngawik dayeuh pakuan tepi ka ancur lebur. Batu Sriman Sriwacana Palangkaraja nyaeta batu paragi ngawastu atawa ngalantik raja oge dijabel tur diboyong dibawa ka Surasowan Banten. Batu Palangka kudu dijabel sangkan ka hareupna Pajajaran henteu boga raja anu sah. Eta carios teh parantos dipedar ka pungkur kasugri dina carios dongeng Sriman Sriwacana Palangkaraja. Mangga nu teu acan ngadangukeun kumaha gedar peterna masa-masa akhir Pajajaran aya dina eta carios Sriman Sriwacana Palangkaraja. Tinggal dipilarian di playlistnya di channel YouTube Dongeng Sunda Kang Gilang. Urang terasikeun ka Sugri. Raja pamungkas Pajajaran nyaeta Prabu Sedaraga Mulya Surya Kancana. Tahun 1567 tepikeun ka tahun 1578. Hiji-hijina raja anu teu kungsi dilantik dina Batu Palangka. Dina zaman inyana dayeuh pakuan geus dirurug deui bae ku Banten, tapi karaja kudu ngungsi ngajauhan karaton. Kerajaan leutik nu ngaranna Saunggalah teh mangrupa karajaan anu kaereh ka Pajajaran. Ngan ku sabab Pajajaran sorangan oge geus sakitu ripuhna atuh boro kabisa merhatikeun atawa nang tayungan nagara bawahan. Sasat nasibna atawa kamajuanana kumaha masing-masing bae. Ari boh Banten boh Cirebon dina mangsa Pajajaran keripuh kitu teh sasat maneh parabut papaheula hayang geurang ngarebut wilayah-wilayah Pajajaran.
Wilayah Pajajaran anu deukeut ka Cirebon nya diolo atawa dipaksa sina gabung ka Cirebon saperti Karawang, Sagara Herang atawa Subang, Pamanukan, Sumedang Larang, Kawali, Talaga, Raja Galuh jeung Sindang Kasih geus tibareto dititah gabung ka Cirebon. Wilayah Pajajaran anu deukeut ka Banten diolo atawa dipaksa sina bilu ka Banten saperti Kerajaan Leutik nu aya di sisi Cisadane, saperti Kerajaan Tanjung Barat jeung Muara Beres. Katut sababaraha wilayah sejenna di Tangerang. Kerajaan Jasinga geus leupas diasupkeun ka Banten. Banten oge sabaraha mah keur ngintip-ngintip wilayah Pajajaran nu aya di tebeh kiduleun tatar ukur zaman harita mah disebutna teh kitu. Kerajaan Saunggalah oge kaasup wilayah Pajajaran anu keur diintip ku Kasultanan Banten. Soal riweuh-riweuh urusan gerakan kabebasan awewe di Saunggalah oge geus tepi kanu keur kawasa di Banten sabenerna mah. Malah Sultan Maulana Yusuf geus marentahkeun sangkan ngirimkeun telik sandi atawa mata-mata ka wilayah Kerajaan Saunggalah. Nu dikirimkeun teh Kiragapati lalaki gagah jeung kasep, umurna kira-kira 30 tahunan. Basa di kabuyutan Batu Karamun aya riweuh-riweuh tepikeun ka aya Rajapati ka kaum awewe sabenerna mah manehna ge aya di dinya. Kiragapati ngakukeun masyarakat anu jolna ti mumunggang Gunung Malabar cenah teu jauh ti situ Cisanti atawa hulu wetan Walungan Citarum. Duh kunaonnya eta sababaraha cawen eta diroga hal sarupa kitu. Pokna milu lalajo kana eta kajadian. Eta sabubuhan awewe teh binasa kusabab hirupna teh geus minculak. Cek nu ditanya, menculak kumaha? Jara di Kembang Dayang. Kembang Dayang? Talembuk lah, tukang ngadagangkeun birahi. Cek nu ditanya bari melong meureun dina hatena mah, nah jelema ti mana mani teu nyaho istilah Kembang Dayang. Ngan pagudeman teh ngadadak eureun sabab aya Ratu Nimbang Waringin nyebrut kana kuda geus kitu mah nunggel janggana Ki Donggala tapi kang ngacleng sirahna. Saha eta we geulis teh? Cek Kiragapati. Kanjeng Ratu Nimbang Waringin teteh. Geulisnya ngan hanjakal kejem. Cek Kiragapati. Teu kungsi di komentaran ku jalma gegireunana Kiragapati sabab anu keur karumpul di dinya kaburu dibuburak ku ratu. Ratu Nimbang Waringin harita ngancam yen lamun masih karumpul bae di dieu sakur Karaman bakal dibinasa. Atuh Kiragapati ge milu bubar jeung nu sejen dengan manehna mah leumpangna teh marangan anu tadi ngabalad ka Ki Donggala. Kunaon Gusti Ratu teh manis sakitu ambekeunana? Cek Kiragapati ka balad Ki Donggala. Sebab kami sadaya nyaita kaum lalaki teh teu satuju awewe kumawas di negara. Cek anu nembalan. Nah hasakumna kaum lalaki teu satuju. Sakurang-kurangna ari kalangan indung mah teu satuju anak awewena jadi liar ti imah. Ari ku ratu kalah dihucuhkeun teh. Cek nu ngajawab. Ari tadi meureun maksudna mah edeuk ngabaruntak ka ratunya. Lamun kekuatan geus samakta mah nya bakal baruntak. Nah ayeuna can samakta. Nu ditanya teu seukeut beungeut Kiragapati bangun nyedik-nyedik. Kami mah urang gunung tuh di mumunggang Gunung Malabar. Jadi teu apal kajadian di dayeuh. Pan lamun puguh boleh hideungna mah meureun kami teh bisa ngeprak bala ti Malabar pikeun ngarojong kana deuk baruntak. Ceuk Kiragapati. Jalma nu diajak cacarita teh geus neuteub deui bae. Syukur mun ari kadek mantuan anu deuk baruntak mah. Salila ieu kami can boga kakuatan badag ieu. Sabab rumasa we anu alut-alutan teh kabeneran anu ku pamarentah keur dikaniaya da dibere keadilan. Cek eta jalma bari saterusna nerangkeun yen anu mimpin aleutan bieu teh sabenerna mah para patih manten anu dionclah tina kapangkatanana tur tempatna dilindih ku para awewe. Jadi kuduna mah anu barutak teh sakubna ambar hayat. Cek eta jelema. Nah ambar hayat pake kudu dibawa ngabela papatih anu dionclah. Cek Kiragapati. Nas-nasna mah lain bumela kana nasib pati nu dionclah. Tapi sakumna rahaja teh kudu baruntak tina kawijakan-kawijakan pamimpin anu salah. Ceuk eta jalma bari darada dinerangkeun.
Kasalahan Ratu Nimbang Waringin nyaeta geus ngalepaskeun kebebasan kaum awewe tepi kaluar tina kodratna. Kaum awewe teh di kerajaan karasa bebas teuing. Kumaha we ngabret tina kuda. Oh, ngabret jika kuda lepas ti gedogan. Lain bae sakadar nangtukeun jodoh ku sorangan, oge geus wani rucah ngadagangkeun cinta da teh. Ceuk nu bieu nerangkeun. Doraka atuh tapi kakitu mah. Ceuk Kiragapati ceruk cerek. Kitu sababna kaula mah miharep sakuna ambar hayat sadar jeung daek bajoang mulangkeun deui ajen awewe kana tempat nu saestuna. Ceuk eta jalma. Malah saterusna mah ieu jalma teh ngajakan Kiragapati yen cenah lamun bener eudeuh ngabantuan perjuangan kumanehna eudeuh dianteurkeun ka anu ayeuna keur jadi luluguna. Kidi Pamanggala teh wawakil Ki Donggala kusabab Ki Donggala perlaya nya ayeuna anu pangluhurna jadi lulugu teh nya pasti Kidi Pamanggala ceuk eta jalma. Kaula daria dina mantuan ieu perjuangan tembal Kiragapati. Kiragapati dibawa ka jalma nu ngaranna Kidi Pamanggala hiji lalaki umur 50 tahunan kumis baplang panon bolotot halis nage kandel. Aing sedih si Donggala kojor teh duh. Maneh nanti sabar hayang geura ngancurkeun batu Karamun. Padahal kekuatan acan samakta. Ceuk Kidi Pamanggala hanjelu geus kitu mah Kidi pangareret ka Kiragapati. Ari sia urang mana? Naon maksudna yang tepung jeung aing ha? Cenah. Atuh darada di Kiragapati nerangkeun yen di lemburna di mumunggang Gunung Malabar teh loba masyarakat anu bisa diajak gabung pikeun ngadongso ka pamarentah. Mulangkeun deui kadudukan awewe kana harkatna anu luyu jeung kudratna. Tapi lamun orang lembur diajak maruntak, diajak merangan negara, maranehna oge sanggup. Ceuk Kiragapati. Ngadenge caritaan Kiragapati Kidi Pamanggala mungguh katajieun. Tapi kumaha aing ngarasa yakin yen urang lembur bisa dibawa baruntak. Nah loba anu baroga ilmu kadugalan gitu. Ceuk Kidi Pa nalengteng. Urang lembur mah kusabab ditangtang ku kaya anu sarwa susah. Hirupna bakal meuseuh awak. Ceuk Kiragapati. Aing butuh bukti, lain bacot. Ceuk Kidi Pamanggala. Jung Kiragapati nangtung bari pasang kuda-kuda. Mangga, sangharepan kaula. Ulah asa-asa lah, sahabekna. Ceuk Kiragapati atuh jung Kidi Pamanggala oge cengkat. Malah teu tatapasin teu mere iber heula ngan hiuk nyodorkeun leungeun ka tuhuna. Sejan nonjok gado. Kiragapati teu cicingeun basa leungeun Kidi Panyolodor ku Kiragapati ditongtak di bedol satakerna. Atuh awak Kidi Pamanggala teh nyolontot ka hareup. Sabot nyolontot gitu cangkengna dicejak satakerna tapi ka ngagorempal. Sabenerna lamun niat jahil, cangkeng teh lain dijajak tapi ditajong tapi karemuk tulangna. Kidi pacengkat bari rumang dieung jaba era eleh ku sajurus. Kaula maukur jajaran katilu. Aya deui 2 jajar saluhureun kaula anu barisa ijen. Ceuk Kiragapati. Geus lah aing percaya. Tapi naon upahna lamun balad andika mantuan perjuangan aing sabarakanca. Ceuk Kidi Pa, tawa kamikiran upah. Nu penting mah turunkeun heula ka kawasaan Nimbang Waringin supaya zaman balik deui ka samemehna. Ceuk Kiragapati. Alus ari kitu mah. Ngan lamun perjuangan aing sabarakanca hasil, tan wande moal poho kana jasad balad andika. Ceuk Kidi Pamanggala. Kiragapati ambitan neudeuh balik heula sabab kudu bebeja jeung kudu nyiapkeun balad. Iraha kira-kira kekuatan Kidi Pa bakal cumpon. Sabab lamun geus sayaga kaula pasti datang deui bari ngeprak balad. Ceuk Kiragapati. Perlu waktu 6 bulan pikeun tatan-tatan. Jadi 6 bulan tipe ieu andika kudu datang. Ceuk Kidi Pamanggala. Nya we Kiragapati teh amitan poe eta keneh.
ngan samemeh jauh ki di Pamanggalang utus anak buahna sangka nuturkeun ki Ragapati ti kaanggangan. Nah salira ngaraos ham-ham kana bantuan ki Ragapati ki Pak, cek nu sejen. Lain urusan ham-ham jeung henteuna, tapi urang kudu hati-hati dina nampa bantuan jalma saliwat. Cek ki Pak tur dinyakeun ku nu sejenna. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia, urang cekapkeun we ka dieu heula pedaran acara dongeng Sunda Kang Gilang karya Aan Merdeka Permana. Ratu Nimbang Waringin, pajuang emansipasi abad 16 di Majalaya. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sarang diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun, waluya dongeng Sunda. Listen.